Ngabray. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa ya subscribe channel ini, Abrag Sukma Channel. Ding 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 ding. Aduh. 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 Aya naon euy palawargi euy. Di tukangan sim kuring aya penampakan dua. Cik cik palawargi naon euy. Alah. Astagfirullahaladzim. Anu belah dieu mah poek euy. Anu ieu ieu mah poek. Cuma belah dieu. Nu bilai mendelik, astagfirullahaladzim. Tulung. Tulung. Tulung cir. Ke dieu. Eh, naon mah repot? Eta eta tukangeun delik usia aya penampakan mana? Astagfirullahaladzim. Heeh. Alah, dek sieun euy eta aya penampakan dua. Asugan teh kuring mah lain heuh ieu nanti coba kumaha leret deui sakali deui. Komo nu belah kidul mah serem euy. Mana? Aduh, serem repot alah. Oh, serem repot, ampun. Ayo urang balik ah. Kabur sieun babija ka Bapak Semar yuk. Ayo. Ayo mah buru. Bang Udus, Euy. Urang bener dianggap juri ku si Cepot tuh. Oh, toko si Ucul ge disangga dianggap eta serem uing. Oh, komo urang mah dianggap hidung. Bong kena urang keur hidung. Cepot, Euy. Teu teuingeun maneh. Aya naon euy? Ka dieu heula. Aya naon? Ka dieu heula buru. Aya naon Mang Gun? Teuingeun dianggap juri. Alah, hapunten atuh Mang Gun ya. Tadi masih kuring mah heureuy we. Alah, naon naon Mang Udus? Si nganggap tungul ka uing pot. Heureuy apaan Mang Udus? Ampunten euy. Dan ampun ampun. Iya, ampura atuh Mang Udus. Ah, saya mulai Mang Udus. Ah, Teuingeun cing aja. Adinya. Ampun, aduh, ampura Mang Udus nya. Ampura heula, Ampura Mang Udus. Aduh, heureuy we. Sakali deui ya pot. Oh, Mana hiji deui si Ucil? Kamali. Ai sugan teh juri tadi mah. Si Ucil ka dieu. Ucil, ka dieu. Eh, naon Mang Epot? Eta mana minta heula hampura teh ka Mang Udus jeung Mang Gun. Teuingeun urang dianggap hidung. Alah, Mang Udus, ampura we da kuring mah dititah Mang Epot. Oh, alah, ampura Mang Udus ya. Kali-kali deui sedih. Alah, aduh, ah deka yang jajan heula rek minta heula cicis ka bapaknya. Sa papa manehnya? Ah, saha we moal beja-beja, dadah. Hah, aya wae heuh. Punten we Mang Udus, Mang Gun nya, urang mah biasa we ngahibur palawargi kitu Mang Udus nya. Ulah sakali-kali deui. Moal Mang Udus. Mang Gun moal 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 henteu. Alah, moal. Anggap babaturan. Moal henteu. Alah, ayeuna urang acara naon ieu sebenarnya ieu acara di naon ieu? Urang teh keur hiburan. Oh, hiburan. Rame-rame. Aing ngaranna hiburan kudu aya musik atawa misalkan di sini Sunda mah nya caipongan itu atawa seni karawitan anu sanes karawitan degung gitu. Sok ngigel maneh pot. Hah? Dek mah komo eta dibere naon teh? Henteu lain nginum, kembang boled atawa buah ngora. Alah, dek euy si banget gitu euy. Buah ngora. Ai. Buah buah ngora. Eh, tong ngaledek Mang Gun. Eraku indung. Tah, kitu adi. Bener, bener. Eraku indung bapak. Alah, nah Mang Udus. Alah, lah lah lah. Ding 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 ding. Ngos, ngos, ngos ngeunaheun. Kayak urang ngondang mamah teh bambung hideung Mang Udus nya. Heuh. Bambung hidung kumaha? Bambung hideung. Eta beung murah atuh mau aduh. Alah untung we teu murah oge Mang Udus. Mang Gun ampun. Merdut teuing sorana. Eta beung kitu tungkul. Ah kembali we. Kade bucoplok. Alah, heuh kitu we nya Mang Udus, Mang Gun hampunten nya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Geus atuh. Abang Suma Channel. Jangan lupa jangan Alah, urang jadi ngacaprak kieu Mang Udus Mang Gun nya. Hapunten we palawarginya ieu mah hiburan we nya. Ramean we kitu nya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.